nu mantak kiai baheula hararebat urang nyaritakeun Mama Bakri, urang nyaritakeun Ki Haji Abdul Halim, urang nyaritakeun Abuya, urang nyaritakeun Mama Oco, urang nyaritakeun Ayah Banjar, hararebat tu kuari muridna saantero, urang nyaritakeun Patul Muin berarti Banjar, urang lamun nyaritakeun tentang Jamul Jawame berarti Mama Suja'i, lamun urang nyaritakeun tentang Syamsiah berarti Mama Syatibi, lamun urang nyaritakeun Ukudul Juban berarti Mama Ocok. Jadi kan boga jalur-jalur na moal kaluar tidinya janyana nu mimiti ngembangkeun. Ko hararebat amat sih Riyadhah. Ulah inget bae waktu harita Agus Junara jadi bupati kemudian nyana diondang nyana hadir. Salah satu ucapan nana nu nyentil ke para kiai. Cek nyana perayaan Maulid dirayakan, perayaan Haul dirayakan, wali-wali disebut, tetapi kenapa cek nyana masih demen pakai samarenda? Termasuk kiai yang ada di sini yang melaksanakan Haul Tuan Syekh Abdul Qadir, saya tahu kiainya masih senang pakai samarenda. Kukula dicatat di hati kula tepoho datang kakuari. Begitu kula kapanggi dari Jeng Agus Junara, sasalaman. Empat mata mau diceritakan di mana-mana. Nah. Kukula diceritakan sasalaman. Sebentar lagi Pak Bupati akan dihinakan oleh Allah. Sebab sudah menghina wali-wali Allah di tempat orang ramai. Jangan tanyakan ke Agus Junara, ngariku keneh kuari. Kukula ngomong empat mata, tadi nol baja lemah. Sebentar lagi akan masuk penjara. Kukula mah ngomong gitu ge padahal mah teu ngadoakeun lillahi taala demi Allah teh. Itu, kita ngomong gitu, gitu ke kalau pasang ngomong, kita mah. Heh, kalau pasang ngomong, begitu Agus Junara tek masuk penjara. Ya Allah, ya Rabbi hampura, abdi tengah doakan Gusti. Kita mah kalau pasang ngomong, karena nyana tu menghargai kiai-kiai, karena nyana tu menghargai wali-wali, karena nyana tu nyahuin kumaha hatena para wali Allah. Ulah nele sama rendana, ulah nele jubahna, ulah nele non gitu ngarana sorbana. Tapi nyana can nyahuin hati-hati jelema. Lamun nele jubahna, nele sorban, nele sama rendana. Katitu atau KBG jelema. Berarti anggapan nyana wali te jelema Rudin kos jelema tukang. Gitu soal sepatu. Salah. Eta mah satu perjalanan. Geus datang ka derajat nama atuh tamu urusan Allah ka ditu nama. Nyada teu baca Imam Syafi'i, nyada teu maca para imam mujtahid, nyada teu maca Tuan Syekh Abdul Qadir, nyana nyentil para wali, para kiai, kukula dicatet di jero hate. Cilaka sia teu ngarti kecuali si Haji nanya ka aing sia. Kiai kieu sombong amat, kanyana aing mah sombong ge kasih henteu. Kula kapanggih deui jeung bupati sasalamat tek. Bapak bupati sing hade, engke bakal dihinakeun ku Gusti Allah. Teu ngomongnya. Termasuk ayah catatan di jero hate kula Pataju Sobiri. Ayah di jero hate kula waktu nyana namu ka Abah, kurang sopan nyana ka Abah. Ngan mau dibejakeun. Hina sia bakal. Awas ya, teu nyaho Abah aing. Aduh tercangkeh aing mun. Ye, aja anu ngomong camat. Emang Abah sia naon? Henteu naon sih. Aing sia teu nyaho mah. Lamun nu nyaho, awas. Je, teu nyaho. Catat di jero hate kula aya catetanana hiji-hijina pejabat kula lamun kerjeng pejabat kieu bae dicatet omongan-omongan kate henteu sia awas sia Abah aing geus nurunkeun ilmu ka aing, aing bisa ibadah ka Gusti Allah ti Abah aing, aing ala kadar kadang sok khusu teh ti Abah aing, sia teu nyaho, sia teu nyaho. Jeh dicat bener. Yee, lain lalakan cihade. Orang menceritakan para wali di zaman Sesari Pidatullah atau nu antika Sesari Pidatullah. Orang menceritakan para wali di zaman Sembolan Hasanuddin nu anti Sembolan Hasanuddin atau Ambalaya. Ulah jauh-jauh di zaman Gus Dur nu anti Gus Dur atau Ambalaya. Kuari zaman Habib Lutfi atau nu anti Habib Lutfi atau Ambalaya. Jelemana diantikan mah biasa-biasa baik. Atau kumuka kulama lain wali lain solihin si uci kulama. Nu anti kakaul atau Ambalaya di kulon ayah di wetan ayah di kidul ayah haju kula narobat tentu kula mangga hormat bae kanya nyaho kula kiai anu anti kula nyaho pejabat anu gregeteun ka kula kula mah tetep benteng teu bendu lamun bendu moal daratang haji ka dieu terus terang bae mun bendu emang nang saya daratang haji ka dieu emang dipanggil diundang ku aing atuh henteu atuh sia bae naonan ka dieu
Jeh. Kang Allah taala ngaji sia ngaji sia. Ngaji sia. Batur nu benduk pek bae. Tuh masalah, teu nyaheun hate kula nyana. Hanya istriku yang tahu hatiku. Iya, ketika aku lapar istriku tahu. Ketika aku pada sakit badan istriku tahu. Ketika kelihatannya rindu istriku tahu. Ah, siapa masukkan dukung situ. Masya Allah. Numanta kiai baheula hararebat urang nyaritakeun Mama Bakri, urang nyaritakeun Ki Haji Abdul Halim, urang nyaritakeun Abuya, urang nyaritakeun Mama Oco, urang nyaritakeun Ayah Banjar. Hararebat tukuari muridna saantero, urang nyaritakeun Patul Muin berarti Banjar. Urang lamun nyaritakeun tentang Jamul Jawame berarti Mama Sujai. Lamun urang nyaritakeun tentang Syamsiah berarti Mama Syatibi. Lamun urang nyaritakeun Ukudul Juban berarti Mama Oco. Jadi kan boga jalur-jalur da moal kaluar ti dinya janyana nu mimiti ngembangkeunna. Ko hararebat amat sih riyadoh. Atuh riyadoh nanya nama. Barang geus jadi kiai teh isin dikiaikeun. Barang geus jadi kiai teh beuki waro. Barang geus jadi kiai teh bener-bener beusi teu akur dikiaikeun ku manusa ke ku Allah mah pajar lain kiai. Geus beuki api kebelah dinang sing jelegur Mama Bakri pohara jasa. Ningali zohirna mah biasa bae jeung kolot jeung budak biasa bae. Tetapi batinna pohara jasa. Kanyahoan batinna pohara emang kumaha? Kiai Jawa Tengah deuk dajakeun hiji masalah ka Mama Bakri. Mama Bakri geus nulis ti heula, can aya HP, can aya telepon panharita mah. Nu bakal ditanyakan 10 masalah geus ditulis ku Mama Bakri. Masalah kahiji anu, masalah kadua anu, masalah tak teundeun di dija blek bae. Begitu tamu datang, assalamualaikum. Assalamualaikum, Mama ana di tukang bae kieu barang di deuleu. Masya Allah, nu deuk ditanyakeun ku urang ieu. Waduh, geus teu kudu kapanggih jeung jelema. Atuh, berarti kan jago jasa. Ya Allah ya Rabbi, eta Mama Bakri lain licik tuh bagus seda Mama Bakri urang kulon aslina. Jago kuat riadohna. Lamun Mama Abdul Halim hebat jasa Ki Abdul Halim, kunaon kahebatanana? Cah, carita kahebatanana eta jamul jam Mama. Itu prawira ngaji jamul jawama didinya Mama. Itu Abuya Dimyati Cadasari ngaji didinya Abah nusok mawaan kitabna tah. Eta teh lain jago ngajina mah geus teu aneh, tapi kajagoanana ketika jadi lempang tasbehna ragag di rel kereta api. Ieu kereta ti Jakartakeun ka Rangkas Bitung, deuk ka ditu ka Panegan. Aya tasbeh di dinya ngoser. Kareta ngoser. Masinis ge kaget, iya jurig naon cek kana? Daekeun barang di dalem Masya Allah aya tasbih teu wanieun nyokot ka tasbih sieun cieun geus masinis bebeja woi masyarakat dulur saha yeun ragag tasbih coba saha begitu teh di bejaan Mama Abdul Halim oh tasbih kula nyokot ku Mama Abdul Halim tek kareta maju coba tasbih Haji Pendi. Tasbih Haji Peni mah datang ka leungit deui, datang ka leungit deui bari leungit tasbih teh. Nya nambah uga tasbih barat kan tilok di cekal ai leungit mah. Tilok di wirid, ai tasbih di wirid bae mah tilok leungit. Atuh tasbih leungit. Masyaallah. Lah cenah jeung Allah ieu hitung-hitungan nama teh sumada sia. Tambah dalil Muhammadiyah. Muhammadiyah mah kos kitu gabungna. Apa itu ahli sunah wal jamaah? Kenapa pakai tasbih sama Allah aja hitung-hitungan cakna teh. Yeah, teu Muhammadiyah teh mah kos kana itu mah. Lamun ngomong jeung aing mah ka dia sia, ka dia sia, ka dia. Sungut siap yang disoekeun sia. Tungtungna mah urusan tasbih bae gelut. Kunaon eta bisa hararebat kitu riadohna? Itu sambarangan barang dahar itu saha ieu ti pamarentah oh bikin kabatur embu kunaon bisa kaganggu kanikmatan ya Allah ya Rabbi. Masya Allah Abah
Bapak Kolot mitoha berarti. Terus jeung sejen yu urang zarah ka Mama Abdul Halim Jaguru, sedengkeun nyana karesepna teh terinasi di Pais, karesepna tanyana meuli lah ka Tangerang terinasi. Barang geus datang ka imah ngahuleng becek dana bo urang jauh-jauh mawa terinasi, maning urang mawa gebus jeung kakap ujung Jamal, jamahal hargana ge balik deui ka Tangerang. Langsung meuli Jamal, meuli gabusium kakap bude. Wah, dibawa geus bungah bae kan. Wah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis beres. Tes, ye dibikeun dan. Hey. Coba trinasi nu di imah mun dibawa ka dieu mah mama bungah. Cek abatnya kanyawan we teh trinasi. Geus aya dibungkus teu dibawa. Tukulan mah kos kieu ceuk ada deudeung geus dibungkus teu kita dibawa tinggal mawa doang. Ditinggal geuna naonan jagena teh. Eta saha nu ngabejaah? Naon eta? Riado anyana teh. Riado teh hartina ieu mawas diri tangah lawan nafsu, ngajar nafsu. Makin dikiaikeun makin inggis. Makin dikiaikeun makin hati-hati. Kuari malahin gitu. Ke mana kiai? Kiai naik aing geus jadi mama. Kiai baheula kiai malu. Tu naik segala. Tinggal berita bese sial da guru tolol. Meunang sataun ka dieu jadi assalamualaikum mama. Mama, sia teu nyaho perkembangan aing geus jadi buya. Bagus bingung, murid ge geus bingung murid. Tepah kala bebeuh dikiaikeun isi dimamakeun isin beusi teu akur julukan masyarakat jeung Allah isin kitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala di negara demokrasi jadi wali atuh pek bae masalah.